Kenceng teuing, Jai. Bisi nyaralak. Heeh, mangkaning nu numpak sok leuwih parah mun labuh. Atuh komo goblok. Rem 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 rem. Emang aing lain jelema Rossi. Kalem we lot. Nyekelan sing pageuh. Kedeung deui nepi. Anjay, welcome to Omega Kuren. Apa tingali genep-genepna beungeutna pinuh ku paku. Jigana urut kabentar geledeg kabeh oge. Tempo we warna buukna meuni kararitu. Lamun diijinan mamah ge hayang dipirang. Heuh, tuluy bujal sia dianting ngararewang geus kolot. Pain, jujur sia, saha maneh sabenerna? Pain mah ngaran lalanian hungkul wa. Intina mah aing genepan teh pain we kitu. Eta mata kunaon jiga bawang meunang ngeuretan. Goblok ngahina rinengan ieu teh anjing. Alah sia. Sia-sia hiko nya. Moal bisa nipu ka aing mah moal, eta rebeng-rebengna sia hiko pisan. Aya naon ieu teh? Cek sia ya hiko geus maot. Ya hiko mah emang geus meot, nu aya pain saja. Tong bawak teuing aing ngomong teh. Eta mata bawang nang di mana? Kedeung, naon maksudna Jaya? Sugan saya eta nu dihareup teh Nagato. Tapi ditelik-telik mah da lain. Sabab murid urang anu boga mata bawang si Nagato hungkul. Da ieu mah lain Nagato kabeh ge. Ai beungeut-beungeut Yahiko, ai mata-mata Nagato. Ku aing nanya sakali deui, sia saha? Kaula pen. Tapi dah heueuh aing oge nu salah nanya. Aing dewa. Mundur mundur mundur. Triki-tikiti. Aing kudu ngatur strategi. Eureun heula sia hoi. Ya ieu mah kucios enojos. Awas ya, sinep se. It's lights out and away we go. Modar sia. Aduh berat. Ujug-ujug rasengan gede we. Tolol. Kok si pain ieu teh? Hayang paeh maneh. Udah boga murid teh doraka maneh mah. Halo. Kumaha? Geus beres can yo? Can keureung deui. Tolol buruan. Bising maneh rek ka dieu pangnalangankeun heula kopi. Eueuh kopi-kopi acan. Heur kopi we nu dipikirkeun gawe we heula sing bener sia teh. Ulah sok. Mah. Aya naon papa? Pangagaronkeun heula tonggong darat eul. Kuat minta digaroan manja aki-aki teh. Boh itu. Duh, rasengan paeh euy. Kali lanteng dicicingkeun banyak energi. Hayo we, abong bisa rasengan ge ujug nu gede we sia mah. Hirup aing kumaha aing. Naon urusanna? Kumaha sia tapi aing kababawa. Hai Guru Jaya. Maneh mending ngelehan atawa maneh bakal paeh. Tahan Jai, maneh keur nyoba ngahancurkeun mental maneh. Dasar murid doraka sia. Lamun didinya ngajak gelut sok ketrokeun kabeh ilmu pangabisa didinya. Pain. Sia ngenta hampura atau hulu sia jeung awak sia dijieun LDR ku aing. Maneh ngomong seakan maneh bisa maehan aing iraha wae. Tapi justru maneh nu bakal paeh. Oh, tidak bisa. Senin legendaris anti paeh atau semacamna. Awas sia ku aing. Sabar Jai, tiba ngalawan bangke hirup mah teu kudu make jurus nu rupa-rupa. Kecil ieu mah. Ya. Hai sia nu beungeutna pinuh ku paku. Guru besar aing timbang sakali sepak. Jaya. Anjing. Tah, cukup ku nu kieu we ngelawan maneh mah. Colokeun kana bola pasti pingsan. Bocot. Gede adat. Karek jadi pakiwan geus ngambek. Ieu kesempatan aing keur mancing manehna. Wah, ngemuk beneran nih mah yeuh. Eureun sia. Halo, kumaha geus beres can woi? Beres, beres, beres. Halus, ieu soalna aing keur mancing si Jaya ka dinya yeuh, siap-siap we. Naon cenah? Sita ngarumpulkeun barudak, soalna si Jaya geus dipancing ka dieu. Tah eta jiga nama. Kuat rame kitunya. Ayeuna waktuna sia modar. Sinatensen. Tah kitu caritana, alah si Jaya. Gambar anak pang Jay.